Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pemirsa, dina dangat ayeuna urang neraskeun hanca dongeng kapincut ku Bandara Buntut bagian ke-15. Ieu anu nganggitna nyaeta Ki Masram. Sumangga supados tinyang kolong ting kana waktos wilujeng ngadangukeun. Kartikeun kumaneh pikir bolak-balik. Nah benar kolot mamatahan kitu teh atawa salah, cek Bapak Samad kalawan panjang lebar geus mere pandangan ka Herman. Nu dipapatahan ngaruk kawas nu nya keur mikir lila Herman teu nembalan atuh pok deui Bapak Samad nyarita deui. Meureun kumaneh oge kahartinya. Lamun acan kaharti pok ngomong ulah ngawulang kawas nu nya. Jeung ulah ayeuna ngarti tapi papatah ieu teh henteu diturut. Geus kawin ge maneh tetep ngabandar buntut teu bapa mah teu satuju mun maneh mawa karep sorangan pek we bapa mah moal nguruskeun. Lamun cul kana buntut rek kana naon deui atuh abdi teh usaha sejen mah teu kaharti digawe di kantor kalakah omongna kalah kasebutna wungkul dari gaji mah geuning betul oge cenah tara nyukupan keur dahar pagawean negeri ting rarahuh. Ari rek digawe di pabrik tinun geus bosen jeung era di ari dagang kana naon tibareta oge teu kaparengkeun hayang dagang. Bingung Pak ka abdina oge ceuk Herman bari gogodeg semu nu bingungeun kacida da sabenerna pisan manehna teh teu bisa usaha sejen digawe di pabrik era digawe di kantor eueuh kabisa dagang eueuh hasrat ongkoh ari jadi bandar mah geus karasa senangna. Asalna oge teu bermodal ayeuna jadi boga motor Honda jeung barang-barang sejen gawe teu capek loba hasilna teu kapikir bahayana mah memang kitu ari hawa nafsu pamaenan teh nu kapikir ngan untungna wungkul teu inget we kana rugi jeung ruksakna mah. Da maneh mah kitu man dipapatahan ku kolot teh nambalang wae. Yo dengekeun ari perkara usaha mah kana naon wae engke oge kumaneh kapanggih ari acan dicoba mah nya puguh wae susah komo ieu maneh geus ngasaan senang untung tina enteng kana dagang mah moal kapikir batina tapi ingat ari main teh eleh jeung menang ayeuna maneh keur menang isuk pasti kudu ngalaman eleh ari pokona mah mataku bapa dicarek teh da lain pausahaan halal duit ladang main mah lain rezeki halal ongkoh maneh teh rek rumah tangga tur pimitohaeun geus nyarita kitu piraku maneh rek kekeh bedogong piraku maneh rek tetep ngawirangkeun wae ka kolot sorangan cing atuh man mikir da maneh teh geus dewasa nya kudu kumaha atuh Pak usaha teh usaha kana naon da abdi mah teu bisa meureun ku bapa oge kasaksian abdi teh can pernah ngalaman dugung dagang Herman siga nu kekeh rek jadi bandar buntut da puguh berat cenah ari kudu cul eta mah lebar ku duit. Matak naon euy mun milu dagang jeung paman maneh diajar we heula geus bisa kakara maca kal sorangan nah otak teh butok-butok teuing man nya kumaha kewe atuh Pak ayeuna mah keur lieur keneh jeung setoran karurang deui. Herman bari jung cengkat kade man kudu dihartikeun ya omongan kolot kieu teh. Bapak Samad ngomat-ngomatan ari Herman geus teu nembal deui koloyong we kaluar diomongan ku bapa teh siga nu ambek jeung manis siga nu embung ngadenge pisan. Petingna kira jam 8 tipal 3 rame kacida da peting bukaan loto atawa nalo mah sok rame ti biasa. Malum para pecandu buntut sok ting rariung di jaralan ngadaguan nomor nu bakal kaluar. Ari Herman si bandar buntut harita teh geus ngadius kawetankeun rek ka situ Aksan. Bubuhan geus janji peting eta teh rek datang ngajak ulin kaneng eti. Drem
Drem, suara motor meni halus. Leok mengkol ti cijerah kawetankeun nu araya di pengkolan ting raranjug ari sabab ngajalankeun motorna teh tarik pisan kawas nu rek balap. Maklum barudak zaman keur meujeuhna kaedanan ku ngebut sakitu dinu heureun oge ngajalankeun teh geus henteu make aturan kawas jalan sorangan wae. Tuh nya bangsa urang mah kitu, ceuk Mang Cucu bari ngareret ka Herman. Naon ari Mang Cucu batu pupuguh, ceuk Jang Ojid netep ka Mang Cucu. Nya tuh, itu tuh Herman, abong geus beunghar ngarupak irung ge tarana nya ayeuna mah. Oh, Herman, nya eta kitu eta mah adatna teh. Eta ngajalankeun meuni kawas nu keur diberi ku jurig. Teu boga kira-kira pisan, ceuk Jang Ojon milu mairan. Lah, danya modalna atuh abong geus beunghar. Olo-olo we eta mah jelemana coba keur can jadi bandar buntut mah ka urang teh meuni hormat pisan, panggih di mana oge nanya wae. Ayeuna jadi unggah adat ngarupak irung ge ayeuna mah ka emang teh tara nanya. Mang Cucu bari terus netep Herman nu ngadius kawetankeun nepi ka halesna leungit dina tikungan. Oh nya si Herman meuni olo-olo kitu ayeuna mah ka saya we sobat dalitna. Ayeuna mah teu daek gaul. Apan bareto mah teu sirik nangwal poe ulin jeung saya teh. Malah mun ka imah saya teh daek dahar, daek naon. Geus beunghar mah ka saya mepohokeun deui euy. Ulah boro daek ulin barang kawas ti heula. Sakalian ditanya oge sigana teh meuni embung nembalan. Nya eta atuh bangsa urang mah kitu wae, teu kaop manggih kasenangan. Lat bae poho kanu malarat teh, ceuk Mang Oding bari ngelupus udud rokok Tanjung. Nya, jeung Oding mah nyobatnya teu sangka Herman bakal kitu. Mang Cucu mairan deui. Ari eta unggal waya kieu sok kawetan teh, sok ka mana euy? Ulin we meureun ari nu senang mah. Har nya acan nyaho barudak. Nah kumaha kitu Mang? Jang Ojon harita nanya ka Mang Oding. Apaan Herman teh geus boga tunangan anak haji urang Situ Aksan. Unggal sore oge manehna teh sok apel ka Situ Aksan. Meuni teu beja-beja nya manehna. Eta kumaha atuh meureun ari pimitohaeun haji mah bisa ribut, tembal Mang Cucu. Teu nyahoon we meureun haji teh, dalam nyahoon mah pira aku. Wah, haji oge da loba nu resepeun pasang atuh euy. Tuh Haji Sarakawi unggal minggu teh pasangna teh aya kana 10.000 na, ceuk Mang Cucu mani bedas ngomongna teh. Ngaributkeun teuing diri batur, ayeuna mah pikiran we diri sorangan. Nu penting nomor sabaraha yeuh engke nu bakal kaluar. Mang Oding nempas jep nu sejen jerempe teu lilapok Jang Ocid ngomong. Engke mah 4 hiji euy, garape lamun teu kaluar keur ceuli ucing. Cok saha 28 hiji 2 lah. Keur ribut kitu ari gorowok teh nu teu wetankeun ngagorowok ngabejaan yen nu kaluar teh nomor 23. Atuh kabeh ting rarahu sabab saurang oge eueuh nu meunang kabeh molos majarkeun teh ka laut cenah. Aya nu kona euy? Mang Ucu harita nanya. Wah, ka laut Mang, ka laut kidul. Aduh, saya mah aya nu ngabejaan kaduhung teh di pasangan euy. Geus we lah ribut teuing nu enggeus mah. Ayeuna mah mikiran keur nalo. Ayeuna keur nalo ayeuna cing taksir sabaraha maraneh. Mang Cucu deui harita ka batur-baturna. Keur nalo minggu ayeuna mah pasangan we lah. Kapala 4 pasti kaluar. Ceuk saha? Cek saya mah lain kapala 4 tapi kapala 18 tembak langsung. Salalah. Yo, saya rek mere nomor jelas peek bareuli nya, tanya Mang Oding. Nomor sabaraha ding? Tembak nomor 8 genep. Keur dekeng mah nomor 35 jeung 38. Nu bener ding. Bener, sok beli di antara ieu kabeh pasti aya nu keuna. Jang Oding harita yakin pisan. Hayang nyaho we urang pasangan 10 perakeun mah sugan aya milik. Mun 08 aya moal
Mang Cucu naksir 08. Aya pekwe pasangan ieu teh keur minggu ieu keur nalo jeung loto sarua teu keuna nalo pasti kena dina loto bisa-bisa duanana akur ieu teh. Mudah-mudahan we atuh keuna ceuk Jang Ojon beri lewas ka toko rek meuli bako keur akina nu sajen oge nungtutan baralik. Malikan deui pamiarsa ka Herman harita teh Herman mah can nyahoeun mun loto kaluar 2-3 teh harita manehna keur ngobrol jeung Neng Eti di tepas hareup ngahaja diukna teh dinu poek da eta cenah ambeh bisa indehoy. Kang Herman kumaha ayeuna teh? Neng Eti bari neuteup ka Herman. Teu kumaha nuju di dieu we akang mah. Sanes kitu sumuhun akang mah nuju di dieu nuju calik pareneng-reneng sareng Eti. Ih ieu mah naroskeun ieu. Nah akang teu palai ka situ saeur. Tuh nya Eti mah da ngamimitian wae tos ulah nyebat-nyebat urang situ saeur. Nah kumaha kitu Kang nineung keneh akang teh? Teu nineung teu naon da kamari oge bubuhan kapaksa we akang mah. Bohong. Leres upami teu kapaksa mah akang oge moal bade nyerengan Ratna. Tembal Herman bari ngalungkeun kuntung rokona. Teu kahartos Kang ku abdi mah ari kapaksa teh kapaksa kumaha. Da upami akang teu aya hate kadua leutik mah piraku akang keur sakitu. Teu percanten lah abdi mah. Terus terang we Kang abdi oge moal nanaon. Da eta mah kitu nya akang geus teu kuat kieu hayo dirojokan wae. Apan saur bapa oge tos ulah ngaguar deui perkara eta. Ari Eti kunaon? Tuda teraos we Kang geura akang oge moal laos lah. Upami abdi nyeleweng sasarangan sareng pamegat nu sanes teh. Hapunten we atuh apan akang mah sanes maksad nganyerikeun, sanes maksad bade megatkeun. Sarengna deui kenal sareng Ratna teh nembe 2 dinten harita. Kawitna pendak di jalan teras Ratna teh ngajangjian yen akang kedah ka bumina. Ari akang ka ditu teh Ratna jol ngajakan ka kota saurna aya peryogi. Oma cenah ulah henteu disarengan geura manggawe emut ku Eti. Piraku akang kedah nganyerikeun ka Eti mah nya kapaksa we ku akang teh disarengan. Teu terang rek pendak sareng Eti. Herman hayang dipercaya ku Neng Eti. Mohon upami teu kapendak mah kitu deui we nya akang teh. Moal atuh akang oge sieun tos diniatan enjing mah akang teh moal mendakan deui. Dasar we atuh Tapi akangna oge bari bogohnya ka Ratna teh. Teu piraku deui atuh akang kedah ka bandang ku Ratna mah. Komo akang tos terang yen Ratna teh bibi Eti. Beu dikamanakeun atuh beungeut akang teh. Eta mah Eti nu teu tiasa nahan nafsu. Da sakedahna mah waktos pendak teh ulah jolo sesentap teruskeun heula nu leres meureun moal ribut kieu. Wah saha pi istrieunana nu teu nafsu upami ningal picara oge di kaleng ku istri sajen sanaos leres itu bibi oge nya dicarekan we. Mohon tapi ayeuna janten musuh meureun nya. Henteu apan enjingna harita keneh teras dibujang ka situ saeur ku ibu sareng ku apa nya dilereskeun sareng teu hilap diwartoskeun yen Kang Herman teh pisalakian abdi atuh biratna oge teu teras nafsu anjeunna ngaraoskeun lepat teu tataros heula da saleresna atuh biratna mah taralayeut sareng saderek teh ka dieu ge henteu sasasi sakali mung dikokom we nu dilepatkeun ku sadayana teh. Ongkoh terang ka Kang Herman tapi teu kersa ngawartoskeun ka biratna ku abdi ge diseuselan. Tuman tudak meni sapertos nu sirik upami abdi nikah ka Kang Herman teh Neng Eti malik ngagorengkeun ka kokom. Teu kedah nyeuselan bi kokom atuh hawatos da teu terangan naon panginten bi kokom mah. Herman semu ngaranjug ngobrolkeun nyi kokom teh bat terus jadi ingat ka jelemana. Eta tudak bi kokom mah pikaambekeun wae. Sakitu terang Kang Herman oge meni teu kersa ngawartoskeun ka biratna. Da upami di kokom ngawartosan mah panginten biratna oge moal kersaeun ngajakan ka akang.
Mohonnya bika komah gitu cek Herman bari ngarokok di pelenyun hasepna di serebung-serebungkeun ka luhur. Keur kitu kurunyung Ibu Haji keluar nempo anak layut deui jeung Herman teh hatena jadi bunga deui ret netepok nyarita. Dilabat atuh cep supados ulah tiris geura sareng itu Cisusu tos disayagikeun ku ibu teh. Sawios Bu, hareudang puguh abdi teh tembal Herman bari rada ngisediukna teh era meureun pedah paan teh jeung Neng Eti. Canda ka dieu atuh caina kuehna sakalian. Ibu Haji harita miwarang ka Eti. Mangga Bu, cek Neng Eti terus cengkat asup ka jero terila keluar deui bari mawak baki dieusi sagelas cai susu jeung 2 keler kueh sok ditunda dina meja hareupeun Herman ari Bu Haji mah terus ka jero deui keun wae cenah barudak mah sina jongjon in the hoy. Mangga atuh Kang dileueut meungpeung panas keneh. Kop Herman kana gelas cisusu regot manehna nginum semu nu nikmat. Geus nginum Herman ngareng hapret ka Neng Eti anu direret malik neuteup trep 2 tetep padu nyeh pada imut ngagelenyu. Cek Herman ngaharos-hos hate mimiti dugdag ratug tutunggulan awak oge rada ngaleper geus lila wawuh jeung Neng Eti tapi kakara harita bisa diuk bebas beri neuteup geget puguh hate ngaheab nafsu birahi bijil dengsin jeung seuneu teh ari deket mah sok ngacilegor. Kang Herman kadenge sorana Eti oge haros-hos kalawan teu sadar diukna beki rapet wae ngagelehe sirahna nyarande kana tak Herman jung tanggah panon neuteup antep bibir nu ambucuy semu baseuh teh rada muka saeutik kawas nu nangtang. Ari sifat lalaki teh pamirsa nempo awewe kitu mah angot beki wani komo Herman lalaki nu geus loba pangalaman da teu miceun deui waktu ragamang wae leungeunna nyorosod ka handap tina tak turun kana cangkeng kap nangkep pageuh bet maniti paparakat tayohna wae geus teu tahan ku nafsu kana bibir nu sakitu pikaureuyeuna teh geus hayang kop wae ngokos terus ngagalentoran bibir manehna oge meuni geus kumetap. Neng Eti oge sigana mah nikmateun pisan dikitukeun ku lalaki nu dipikat cintana teh manehna teu cengkat-cengkat teu usik-usik acan bet kalah terus ngahenen bari panon celeuyeuk peureum bentak jung deui Neng Eti tanggah neuteup Herman ngaleper ret panonna ngareretan ka jero hariwangeun aya nu nempokeun barang tetela eueuh sasaha kap Neng Eti ditangkep beki pageuh ngan sakilat bibirna geus mindihan bibir Neng Eti celopot. Silih sesep silih kenyot meuni siga nu nikmateun pisan. Neng Eti ngarenghap panjang sot rangkulanana lesot tapi ari panon mah tetep neuteup ka Herman siga nu can puas. Kang Herman, Neng Eti bari buluk nyeuh kana dada Herman ku Herman ditangkep bari diciuman tarangna. Eti akang cinta Herman beki haros-hos Neng Eti dicengkatkeun gadona ditanggeuy celapot di bibirna nempel kana bibir Neng Eti. Ari Neng Eti jol ngarontok leungeun meulit kana beuheung Herman terus dipaparaket ngajenggutan buuk Herman siga nu gregeteun sakedapan duanana tilem dina sagara kacintaan lalayaran dina lautan cinta. Jongjon tenang eueuh nu ngaganggu da Ibu Haji jeung Pak Haji mah keur ngobrol di jero ongkoh ngahaja deui moal ngaganggu cenah. Duanana geus pada nafsu ngan untung teu katutuluyan migawe nirca sabab harita kageureuwahkeun ku tukang baso da maniting daranjug gancang ngalesotkeun rangkulan. Kang Herman, kulem di dieu we atuh wengi ieu mah. Sanes teu hoyong mung akang nuju sibuk enjing-enjing akang bade ka Cimindi heula. Sawios engke sanes waktos deui sareng diapan urang teh moalami oge
teras rumah tangga. Herman mere alasan puguh hayang namahna taku sare di imah Neng Eti teh ngan isukan riboh sabab kudu babayar kanu menang jeung ongko hayang nyaho nomorna nu kaluar matak teu lila ti harita terus we manehna pamitan ku ibu haji diandag malah dititah sare sagala majarkeun teh melang cenah balikna geus peuting tapi Herman kekeh maksa balik. Pamang Cep mulih oge tos wae kulem di dieu keunda bapak ge moal dedepen. Ibu haji maksa nitah sare Herman kekeh rek balik dari sare di imah Neng Eti mah bisi kaboker Rusia sabab para agen bakal neangan bisa-bisa nyusul ka situ Aksan pancilah ka sarua we jeung mere nyaho ka pimitohaeun. Sawios Bu sanes waktos deui enjing mah enjing abdi teh bade aya peryogi kulem di dieu bilih kasiangan tembal Herman. Ari maksa mah atuh mangga wae mung kade Cep di jalana maklum zaman ayeuna seueur tukang todong moal rupina mah Bu da sonten keneh mangga atuh Bu cek Herman terus turun kaburuan celakana motor ku Neng Eti dituturkeun. Enjing atuh Kang kulem di dieu nya. Insyaallah Herman ngareret heula kanu ngajajabkeun kabeneran harita geus tiiseun geus eueuh jelema nu ngaliwat kadinya kep Neng Eti nyekelan kana leungeun Herman nu dicekelan ngarti atuh teu loba omong deui celepot disun sakali deui geus kitu mah gerung motor disada geleser maju ninggalkeun Neng Eti nu gugupai bari imut sugema. Herman make jalan Jamika di parapatan melihara rokok 2 bungkus ti Jamika. Herman kakara menang beja yen nomor buntut nalo nu kaluar teh nomor 23 atuh manehna ngareng panjang sabab ari nomor 23 mah saeutik pasanganana bari jeung hate gumbira manehna terus balik ka kulonkeun. Datang ka imah gancang motor diasupkeun teu salin baju heula terus we mariksa bargasan barang diilikan teh nya we nomor 23 mah kena ngan 700 perakeun jadi kudu mayar kurang leuwih 40 ribuan sedang menang duit 200 ribu puguh gede keneh untungna. Kebenaran aya milik aing boga untung 100 ge 160 ribu aya keur biaya kawin ka Eti jabati engke poe Sabtu bisa-bisa katambahan deui pira aku Eti teu bungaheun narima duit sakilobana kitu cek gerantas hate Herman nu keur dipinuhan ku kagumbiraan. Harita keneh manehna bebeja ka bapa Samadien menang untung gede nu dibejaan ngan ukur mesem bungah gitu bungah kawas anakna ari sabab tas menang mah kudu aya elehna kumaha mun elehna teh leuwih gede ti sakitu ti mana keur mayarna jeung pasti bakal kawiwirangan tah eta nu dipake hariwangku bapa Samad teh. Waktu terus nyerelek undur berang datang peting berang diganti ku peting kitu jeung kitu saterusna tapi ku urang teu karasa tinaku betah-betahna hirup di alam dunia nyaho-nyaho umur ngorotan buuk hideung jadi bodas huntu beres jadi ompong pipi pengker jadi kenyod kusabab kitu urang kudu sadar yen waktuna ajal tereh datang geura buru-buru tobat ka pangeran jauhkeun kalakuan nu dilarang ku agama tinggalkeun pagawean nirca supaya urang hampang pindah alam aya dina kasalametan jauh tina panyiksa neraka jahanam. Tina dasar jelema juljal teu sama sifatna tara aya dina hiji martabat teu weleh kena ku awah gingsir lamun keur nu kuat iman jeung kapercayaan anak ka pangeran tangtu bakal bisa salamet teu kabawaku sakaba-kaba tapi keur nu ipis iman babari kagoda ku pangolo setan nu akhirna tigebrus kana jurang kamaksiatan lat poho kana wiwitan ngancrud kana jalan nu mawa kana jurang kaancuran. Seperti halna Herman sanggeus menang untung gede teh ku bapa Samad dicarek ngabandar deui tapi Herman teu ngagugu kanu nyarek malah nyalahkeun majarkeun teh megatan rezeki nya kitu ari nu geus kagoda ku setan mah nu bener sok disalahkeun ari nu salah sok dibenerkeun sifatna mawa karep sorangan komo ieu geus karasa senangna teu kapikir kumaha mun pareng menang rugi
Sangka anak mah bakal terus senang, terus gede untung. Poe Sabtu manehna narima duit setoran keur buntut nalo gedena 300.000. Ladang setoran teh teu digasab, da sadiaan keur bakal kawin nyaeta saminggu deui. Nah atuh jelagor teh rugi. Atuh duit ladang loto nu 160.000 teh ngan tinggal 50.000 deui, nempo galagat kitu. Bapa Samad jadi hariwang, Herman terus dipapatahan sangkan eureun ulah terus ngabandar, sarta nitah sangkan duit nu 50.000 teh dibelikeun barang-barang keur seserahan. Da puguh waktuna geus deukeut, tinggal saminggu deui. Waktosna kabujang sae pamiarsa, sakitu anu tiasa kapihatur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.